anu pantos hiji dina laguna urat bumi dibawa ka puskesmas. Rame ya. Aduh. Urang sakitu ngomong tiap tadi jemputkeun rame. Kebeakan. Kahayang urang teh lain raja gaduhuk ngararomong sia teh. Alah ilah lah. Urang teh tiap tadi teh geus ngomong tiap tadi. Ulah ngerakeun urang ieu teh ku Bapak Mulyana teh urang teh dibayar sepenuhna. Kari-kari cicing dina panggung teh heuk ngararomong atuh. Si Beleku. Kahayang teh kasebut loba sinen tapi sorana teu kadengil. Ari tadi teh naon cararicing? Nah, hari mana Beleku deui atuh. Ai sakitu geus bora. Sakali deui. Ai sinen aya di sini. Urang teh tiap tadi teh geus ngomong, teu sakitu. Aduh, ai sinen teh aya sabariji. Aya 7. Wah. Heh. Ieu wayang ieu mah. Ta wayang. Ai sinen mana? Ieu sinen. Iji ieu dua ieu. Ta ieu teh sinen teh namina teh Gojali. Gojali. Golongan jalmi lintuh. Mana sih teh? Ai nu belah dieu. Manya aya sinen siga gentong. Ya. Lain sinen juga kentong. Kentong sih ke sinen. Kentong juga sinen. Iya sinen deh. Energi deh itu naon kalau mau naon. Mana sinen peot jaramion. Lain peot jaramion. Itu jarang dahar. Lain jarang dahar. Paning kan siate jeng jangkrik sarwade. Ari ari dahar minang eta mah kan jiji buruk unggul lain ieu mah jiga turunan Aang euy. Aang saha? Aang ieu mah turunanana. Aang saha? Oh, Aang nu begang. Aduh Gusti. Alah nya Mang Aang hebatna. Naha? Naon hebat? Tara amuk-amukan. Tara. Tara amek-amekan. Tara. Sabab naon? Ai jelema mulia teh batalna teh kunaon? Kunaon sih? Ku amarah belgu. Bener bener. Lamun jelema loba amarah mulyana teh eueuh. Eueuh. Itu. Mata ngaran mulyana. Terkecuali Bapak Mulia mah amarahna teh leuwih loba. Naha? Loba amarah kana usaha. Iya. Amarah kana mere mawe. Bener bener. Kitu kumaha sih? Kana kabeneran eta mah. Ai sia rek nurutan. Nurutan apa? Kasah eta nyebut sia. Kalah ka ngomong we. Kasah nyebut sia. Saha teh? Maneh. Ai maneh saha kitu? Ngaran urang mah ate. Ai sia saha ngaran? Ate. Heh, lain ka di dinya meureun. Beunti aku bet amek atuh. Si cing we atuh. Wah sia ka aing. Urang mah kasia. Kasah nyebut sia. Kepret. Apaan we teh ngaran teh ate? Heeh. Ai urang nyebut sia. Bet amek. Da urang ngarin amek ka ate. Kasia. Jadi amek teh kasia nya. Lain ka ate heeh. Oh sia bet amek. Apaan sia teh amek? Saeta. Kasah. Sagabah. Kasah nyebut sia eta maneh. Kasia urang mah. Dilahun. Maneh mah ate. Maneh. Tapi heeh bener. Nah, sia bet amek. Nah, maneh bet amek atuh ka urang. Nah, no. Ka saya tanya mana? Eh, dan lain mana mana? Ya mah urang sate. Siapa laku urang? Urang mati tadi ke? Iya, urang mah iya mana? Eh, mana? Ya urang sate. Tiap tadi ke? Sok nak? Oh, bener. Tanya ke iya urang? Tak itu mana? Iya mana? Iya si itu. Si itu. Urang mah lain mana? Eh, ai mana? Urang. Apa dah bener maneh mah lain urang ari maneh tai sia amek atuh ka ari bingung aing lain ieu rek ngomong rek nabeuh ngomong heula tuluy nabeuh sok nabeuh nya tahu alah neng cu urang sakakeun dina hiji lagu Senggot kombinasi nu diimbingan ku Neng Upi anu parantos ngadeplok. Halo, kumaha sina? Jambang.
Yeah.